Mohon maaf lahir dan batin. Sami-sami Dil. Hampuranya Bapak ge sok curak carek dari kolot mah nyarek ge kunyaa lamun teu nyaa masa bodoh teuing. Kudil Pak nyungkeun diampura mah bisi gaduh salah. Bapak Dil nu sok boga salah mah. Kudil Pak nu sok boga salah mah ka Bapa mah. Bapak nu sok boga salah mah. Nah ari Bapak geus puguh kudil nu sok boga salah mah. Geus nyaho Bapak nu sok boga salah mah. Kuduna ngelehan ka kolot teh pamali. Nyanggus atuh Bapak nu boga salah. Tah kitu atuh ngelehan. Kela. Naon si lain nyalakeun Bapak nu boga salah. Kurang ajar budak wani-wani ka kolot. Lain nyalakeun Bapak. Kan cek Bapak tadi Bapak nu boga salah. Kudil ngelehan. Nya kitu iraha Bapak boga salah. Kumaha Bapak ah. Lebaran kene Pak ulah nyiar-nyiar. Yang geus diukeula cangkeul. Da lain tihang nangtung terus. Pak, hayu urang mapai kasih Abah jeung kasih Udin-Idin. Hayu ari Bapak mah. Urang sakalian ngupat we di si Abah. Sok ngerakeun Bapak mah. Bae we atuh Dil, ulah we makan gratis teh. Nya hayu atuh Pak, meh teu kudu meuli. Dil, aya kitu si Abahna. Nya aya atuh Pak, da teu mudik. Nah, si Abah teu mudik. Teu mudik da teu bogaeun lembur. Oh, heuh nya. Pak, nah kudil teu mudik. Teu mudik dasar uat teu boga lembur. Nya oge nya. Engke mah meuli apa meh boga lembur. Meuli nya da meuli bala-bala. Lamun kudil yang boga lembur mah gampang atuh. Gampang kumaha Pak? Emang bisa kudil boga lembur gitu? Nya bisa tuh. Ari kudil hayang boga lembur mah. Carana Pak? Bapak na kudu kawin deui kare kudil bisa boga lembur. Kawin we Pak jeung munding.